Sekarang tinggal babe gue, bokap gue mau prank juga ya. Tapi pura-puranya si Om Ted lagi benerin kamera, settingannya nggak diumpetin ataupun nggak ditutupin apa-apa. Dia lagi pura-pura nyeting dan gue mau prank bokap gue masalah selingkuh sama cewek. Stay tune, jangan lupa like, share, subscribe, and comment ya. Jangan lupa, pokoknya tonton sampai habis, jangan di skip. Oke, dengan Capro TV, sukses! Bangganya banyak, baru ratus baradagma ya. Jadi mis arapal ya nama. Awas dang gelas tuh. Kan kamari, non teh. Aya non Ya nurut di sekolah. nya tinggal nurut non deurinya Pak. Enak mah model kieu Pak baturan junnya. Tegering teu naon keur jun kamari gering teh apa nu dilongok ku apa Nya. jun nu geringna babaturan nu maotna. Saking ku kacapean teuing naon nya aya nyebut takdir malah geus takdir weh gitunya. Aya takdir mah takdir gitu. Corona lain. Lain eta mah pas non mengendarai motor jika nama dang maot nama emang geus di motor main teh geus meuli sangu koneng sangu goreng tinu motor teh ngagantung karunya gitu mata aya nama memang nyawa teh erek nu ngora dek nu kolotis sarua sabenar nama ta model kamari apa Pak RT teh dang anu sok sasapedahan di toko wah teman Pak belagu ngomong nate ka mana-mana nya almarhum gitu tapi nya karunya ku karunyana gitu mawat kamari gitu Apa ge bahasa kamari balik ti Medika kan 78 tekanan darah teh istirahat. Pada apa teh ulah ka mana-mana ngan kulantaran apa geus saminggu tas ti dokter teh. Cek teh teh pas cenah rek ka Ciparai kitu nya. Gitu. Pada cek dokter ulah ka mana-mana diam aja di rumah. Nah di jalan, tapi ya untungnya Jun, alhamdulillah. Jadi kan nyiap Poldexol di tikungan eta gitu. Jadi itu datang deui. Poldexol deui eta mah. Jadi gitu coba lamun keur didinya apa ngagubrang. Teh di beunang ku ieu kudu ditukang ku Poldexol apa beunang ku itu ngagubragahan. Pas pisan belokan jadi wah, sananya kalau ka dieu, wah sih meureun siapa apa geus ajung kalau ka tukang. Ya, kan masih kene mun teh mah masih kene disalametkeun kene apa teh masih dibere waktu jang berubah jang naon gitu. Cuman kieu Pak tinu pembicaraan ieu teh sebenarnya jeung teh embung ngomong gitu ka apa teh embung gitu nya. Keur kamari anu kasus apa kamari sok Jun kan ikut campurnya apa teh hati makeun jeung Iros di dieu mau ikut campur cuman penasaran gitu nya nah nanyakeun ke tempat gawe apa kamari di Kiara ceng teh ai Pak Aki teh di dieu teh naon wae Jun teh ka ditu teh apa anu Wisma teh nya. nah ka Wisma Jun teh nanyakeun nah siapa teh hayang ka Bandung bae Bon sarekeun Bon sarekeun ya Bon geus sareheula bae kieu we dinya geus tunu sareheula we Bon bari sare we itu bae Sare itu lah. nah bukan ada Besok muat-muat mah. oh tuh ngalenggut teh Nah, Jun teh nanyakeun Pak ka Bumi Kiara teh ka Wisma. gitu ka Wisma teh panggih jeung pensiunan teuing saha nya da Pak Aki mah betahna di daerah dieu moal jauh lamun teu di jero Kiara naon deui tadi kan Jun nanya ke apa nah apa mun ka Bandung paling apa jual beli jam tangan naon gitu kan nah Jun teh asa penasaran gitu kan penasaran teh nah apa mending melih di Bandung daripada jeung si emak Jun mikirna meureun Ieu teh apa nu tilu. nah Jun teh mikirna positifnya teu aneh-aneh cing teh naon tapi Jun embung
ikut campur masalah apa gitu aya naon jeung emak henteu jeung mah da soalna lain ranah atau lain masalah da embung pipilueun lah jeung mah gitu tah kan pas kamari nya bahasa harita gitu aya nu mere info tentang apa satungtung papisah jeung biasana mah jeung embung ngomongnya embung ngungkap ngan ieu mah karena aku kejadian loba musibah gitu kan model aya mah boh nu ngora boh nu ieu geuning maot teh teu kudu kolot wae teu kudu ngora wae gitu kan kahayang mah sebenarnya mah aya siapa geus jujur ka macan tah yang geus saya nama mending kene terus terang we jeung teh aya rahasia apa apa teh sebenarnya mah disebut ngewa hate mah cuma da geus kumaha ya ieu apa kolot jun darek di kumaha ge gitu kan ya ieu mah model boni tu kakak sare bon woi kakak sare siapa goblok ya nama kieu Rek. Di film itu coba halus. nya tadi tong ngambek kepala dingin nyapanya ieu mah kabeh kepala dingin obrolan teh gitu ulah sampaikan ka non jadi masalah dan tah jun teh Pak menangkeun kabar di pensiunan eta teh saha anu imahna di kanan di kiri di Wisma nu aya Wide pas saha eta teh Anu mana? nu aya Wide anu ditutupan ku Wide di Wisma pensiunan tentara saya teh Oh, si pas saha eta teh si Pak Bambang. ya teuing lah eta teuing mantan ibu tah mak nyai mah tong ngambek nyai mah tanya we kasih apa langsung ulah kejujuran apa teh kumaha jadi si bapak eta teh mere nyama tong ngambek kan mama geus beda emosina oh kayak yang yang geus mah tong ngambek tapi ngomong we biasa-biasa gitu tong ngagorok teuing makan enak keur nyari awak tajun mah ngomongin foto anu ngirim atuh meureun kajujur lain ngirim memang dibere mah jadi Jun teh nanyakeun nah perihal si apa bisa sampai pisah jeung si emak kamari luas gitunya gitu lain gitu ari kamari mah si uli buka HP apa teh ngarendeng jeung awewe na HP si uli teh kan enak canggih si alat-alat teh nyata teh dan urang nu ngirimkeun teh sebenarnya mah urang jujur ngirimkeun teh ka si Uli ka si Iros da awewe tapi alhamdulillah teu bucak bos si Uli Nah, lamun ayeuna apa mah dia ngarendeng jeung awewe aya di ditu teh jelemana. Kahiji lamun teu sia ya. Mat, si eta masuk mancing kadang-kadang nomor telepon apa langsung dibikeun telepon. Permainan teh manehna. tak apa cuman ya nama istilahna mah nya apa kudu terus terang gitu Ya lamun aya fotona apa kan bisa ngadatangan jelemana gitu. Lamun sana aya fotona nya saena apa jelema nu kumaha awewe ya sebenarnya mah urang mah era tudang komo di dinya terus sila gelis pero kudu da ngorak keneh ngorak keneh siapa ngehawak yang di dieu nah heuh idang itu duda bisa ya mana. bisipit Coba jadi jadi ulah kieu teh macam-macam. nya jadi kan kieu Pak keur mah kan di bumi kiara teh background teh kan apalah di dinya loba kucing gering lah nya di dinya model punten ieu mah lain ngahina model waria kan loba apa bencong karena itu kan mangkal lagi deket Wisma mun puting jam 2 subuh gitu. oh Jadi si Boni ngedengan nganjun mah penasaran tah ku foto ieu Pak nah apa ieu jeung awewe ieu sok tempok rek ku kacamata geus mah pokona mah ieu we jujur Hei, ngali. tah
bingung Jun mah. Seri. Ting apa dipoto pas bareng atau kumaha ya dang. Kan dirinya tong panas. Biasa weh. Tong emosi. Tah. Ya teh orang teh di si pasah teh teh. Habis mah. Ya ting si Wisma eta tah. Tah bon, ningali. Apa mah jangan Ini balaga. Ya geus saya nama tong emosi kan tadi perjanjian tong emosi ngobrol jeung barudak aya naon. Tak, Teh. tilu bola jeung hati Tah, ieu. teh, apa teh kan minang kakiara, bari tara menang duit. Si hati teh. Ini ngaku kacau. Bisa wae fitnah. Bisa. Apa kan lobana. Loba pada enak mah dina HP mah bisa direnengkeun. Jelema batur bisa direnengkeun. Ya nama kieu apa maksud Jun teh? Canggih kan ayeuna mah. Tapi lamun misalna aya iana memang apa ya dinya teh aya siayat gitu bisa. Nah, apa sangkan supaya ribut antara apa jeung mah. Aya. Gitu. Apa cirian? Kan mata kieu ka apa teh kan? Heupat kita da mata di sekolot. Mengurusnya Ieu teh Pak sebenarnya foto ieu teh si make jujur geus nyawa namanya ti minggu kamari ngan si mah teh cicing heula geus we mah baekeun bae keun. tapi kali curiga siapa teh hani waktu ka hani gininya sok nonggongan sok nyari hate urang mah jauh-jauh teh mah teh da geuring. Nah bet nonggongan tahan diri sok sare bisa apa-apa di hani urang-urang di hati. Eta teh berubah berarti geus aya liburan apa di Kiara. Aya mah fitnah. Gitu. Hop, kita lamun di foto manehanana aya dikiekeun. Gitu. Ieu mah antara si Ayat anakna Pak Ahmad ya teh. Nu kieu. Oh, da apa mah sok ngobrol aja muka Ya Jun teh pas sampai surat jeung si Uli. Mana si Uli berarti geus nemongkeun ka didinya tuh si Uli mah. Tapi kan dirinya teu betus. Halus berarti ayeuna diungkapna ti ayeuna. Itu cuman kamari ge Jun teh hayang ngomong ka apa teh. Ngan meureun ayeuna pas waktuna. si hanya ka si ulina gering. Dan aya didinya na teu ngomong. Teu Jadi kieu jeung capek. aya ame kesaksian ku barudak. Lamun apa berbuat kieu nya apa daek disumpah ngadieukan Quran. Kitu we naon. Tapi nah Nah, apa percaya tuh, Mak. bareto waktu Emang percaya? Siapa? ya lah waktu teu percaya nama waktu 3 bulan teh ya nongan wae ka mana Nah. teh Eta mah. asa aya gantina Tuh. hari mana Tapi kan Pak mending keneh. Mending ti ayeuna mun bapak. Nya maksudna teh jujur lah Pak. Ya, ieu mah kitu. Dan barudak mah jujur Pak teu naon sih jujur. kan Islam sama ge jujur. mamatahan Coba, geus da mama Apa mah teh ya nate aya jelema nu sok kitu. Heureuy fitnah teh sangkan nya teh dikirim. Geus nanya ari ka mama teh jadi masalahnya Pak mah da deungeun-deungeunnya tah ieu budak apa teh kudu Nya rek ingat naon atuh. Ti baheula we rek berbuat kalau teh bayi balik. budak ngartinya cek urang di stop geus lah tong kewe lah kumaha mah gitu. Aya. Jadi apa tuh dia Ya naon-naon? ada ayat teh heureuna. Karena kieu we, mak apa sok salam ka emak sumpah misalnya ieu lain awewe anu ku apa di deketan. Soalnya kieu pangewana ieu awewe teh ngora gitu. Lamun kolot mah ibaratna keun bae lah meureun. Geus bosen ka emak gitu siapa teh. Lamun ieu mah nah ngora gitu amun ngora teh jeung awena Siapa nabet dae. teh bisa apa ngalobi teh beunghar apa teh bawa duit jadi awena dae. Kitu aya pas ka dieu cangsara jeung masuk. Coba jelema na eta mah. Ieu mah saliwat. Langsung dititupkeun. Nya langsung direnengkeun. Bisa wae kan HP nya. teh non puber teh non. Berbaru. Nya Nah, HP. nama curiga ka apa teh nya tapi kada ieu ulah amak apa mah tang bolo-bolo di Kiara di dia ge tekop aya awe kieu. Tekop aya awe kita eta teh curiga. Teh idang duda teh kuat. Kawe. Tara wakieu tubuh. Cek aya menurut Hani kumaha? Nyai mah sebagai awewe we mah. Tahani panteungeuna aya nanya. Urang mah Kincung papisannya. kita lagi loba gitu.
nya keur mapa anak teh kan aya hiji-hiji nu masalah gitunya. Sebenarnya mah teu pantes lah Jun ge ngomong mah nya rek diheumem cuman teh apa mah apa malam pemain ngadegi si Hani kieu. nya kieu mah Jun ge hampurannya ka mah bisi kieu. Pasti apa geletuk misalnya amit-amitnya mudah-mudahan panjang umur. Kakara Jun jujur ka mah kan tetep dosa gitu. Jadi Jun teh selama ieu teh kieu Pak pas apa-apa pisah kitu teh nya Jun mah jujur ya. Cuek tapi merhatikeun. Neangan apa ka Kiara ieu teh aya naon gitu. Nata tadinya anak awewe ku apa ada dicuriga ngararewaeun nih modal iro cia. Teu bisi kieu apa nyari duit. Amun si mah kurang-kurang wae berarti meureun apa mere jatah ka awewe itu. Geuning sok ngalas ka urang teh meunang. Bisi kitu Jun mah. Dikeun 100 gitu. Geus we Pak Gia aya malah ka apa mah geus we fokusnya ka awewe itu lah. Keun we si mama jeung saya tuh. Eta geus kabuktian aya foto kitu kumaha? Ayeuna mah kadang-kadang kitu teh dipoto kitu dirangkepkeun. Nya pan beda deui pa zaman ayeuna barudak mah teu ngeunaheun. Sagorengna mabur nuan teh apa tingongkoak. Teu ge mun apa ka Kiara di jelema nek dikoreksi. Ya sebab jelemana teh kitu. Untung mama ayeuna geus ieu lah geus damai jeung apa geunina Teu masalah. apa merek dikoreksi ya jelemana saha nu fitnah kieu. Ente iya kasih mak. Teu kieu Jun teh Pak si mah teh sebenarnya ti minggu kemarin geus apal. Ngan si mama ngarumasakeun ka hiji geus kolot. Kadua geus bungpi omongan era ku budak cenah komo ku Tedi. Gitu kan. Jadi nama apa sok sumpah ka emak. Jadi lamun ieu bohong nya janji naon apa ka emak. Ceu apa ke panti baheula ke si mama geus teh hayang ngaganti deui. Gitu. Ka eta. Sok salam. Salam. Nah, Ya, peluk, geus teh hayang. peluk siapa si Sok emak atuh. apa mah. Baik ieu masalah ieu mah ke kujun dibenerkeun ka ditu. Bila perlu ge jeung apa. Da Jun ge moal cicing Pak. Bisi Iya, jadi mereka bisi di situ. fitnah ka apa kan nu jadi kolot Jun. Iya, fitnah, ya, urusan breng budak teh kumaha ayeuna mah. Karena mah Jun mah embung Pak, misalnya ya kolot atau kumaha rek Ya halusna ayeuna jujun daek nguruskeun ieu anu mitnah ieu aya halusna. Gitu. Jadi sebelum ku apa dihajar ya jelemana anu mitnahna. Nah, keun aya nu mitah mah teu wakanya kumaha mun awewena ngaku aya sok apa teh apa mah sok gede bohong beureum. Teh Jun teh kitu. Eta bisi kieu Pak, bisi kieu ayeuna apa susulumputan kieu teh nya. Sebenarnya apa boga pamajikan dua. Soalnya naon eta geus kabuktian pareneng-reneng kitu. Seri apa mah. Nah, made ayeuna apa kan di Nah, kitu mah terang-terangan ya tujuan mah. Eta Nya teh kan Nya ayeuna ki teu aya. boga pamajikan marek naon anu sangsara. ABG yang Kiara, cenah yang Kiara tinggi. Heeh, bisi di dinya apa teh kan sok hayang ka Kiara wae naon ya teh. Teuing apa mau di ditu? Buah naon? Siga mah perasaan mama Ya iya mah jelemana jangan jangan. ieu awena orang jambu lah. Wah, wisma sama. Tuh, Nah, ibaratnya kieu mah jeung awewe-awewe teu eceug yang kaki-aki atuh. Nanaonan. Dia nama duitan siapa nama dia teh. Da awewe nama. Naon apa teh amun misalna ngabengkel nya loba duit, oh dibagi dua jeung si emak jeung awewe eta kitu. Pokoknya apa mah ya teh sumpah. Daripada ayeuna terima uang anu lain-lain anu haram kan? Saya tobat parah. Henteu, soalnya saya mah teu percaya. Biasana mah apa mah lamun misalna jujurnya bari ceurik biasana mah. Mana ayeuna teu ceurik-ceurik acang berarti rumasa. Gagah wae. Gagah berarti. Mage jadi percaya sih mah. Jadi kadang-kadang apa ayeuna mode kakiara ti hani ti hati Biasana sih mah. ini hati dinya apa kadang-kadang Pak. Biasana sih mah sabar. Ieu mah teh ditahan ya teh. Geus embung mau dipanyakit si mah teh. ya mah fitnah we. Mending gak ada urusan Jun, ya saja mah. Ya pasti Pak. Ini kemarin kan Jun ngomong kita lain manasan Pak. Jadi hayang nyaho ngumpul. Emang aya halus nah mun aya daek nguruskeun dia ya halus nah. Oh ya jelemana gitu. Tahan. Apa mah ya jelemana disiksa anu mitnah apa kajeun apa kakan bui. Dipaehan gua apa. Nah, ngabelaan rumah tangga mah. Ada ieu. Lainnya kasih mah teh. Oh, pokoknya mun ayeuna jelemana anu ngarenengkeun apa ka jelema ieu aya kapanggih.
Di paehan gua bang. Nekat. Awewenan mereka. Jas tobat apa kamu? Kau Allah. Lu ngelakukan dia. So, ayah. Tapi ayah nanya, mak, ayah bijak itu, nah aku nak mau bagus, kan mana guys, insaf. Iya, pentingnya nah apa dipitnah dia. So, gaya nama, loba bisa diedarkan atau ayah nama enak we gening shooting kan bisa. Diedarkan. Komanuk kia. Mitnah jelema bisa wae. Dia mah rumit nama awewena. Muncak mah, lain. Lanceng dia lanceng, jempling dia. Mending kaya diuruskan kapangi dibunuh bapak. Oh, daripada ini berontak rumah tangga. Wis kolot Iya kia. kumaha minta dihampura kasih imah muntah apa ke rumah sa so. Soal minta hampura mah gampang, batinnya. Si mah yang hampura itu mah Allah. Nunang tayungan. Siapa ngomong Allah? Gitu. So, Hari siapa mahnya, di hari kemari kan mah kesurupan, cina cek yang alit. Karek kesurupan kan, yang sorangan kan timbul lima ulun, ilang sahat. Cing pa ayeuna bahasana apa kan boga koper. Buah apa teh dina koper teh loba duit dibikeun ka awewe eta. So kasih mamangan 50.000 ka awewe eta mah sa koper. So tetep fitnah teh. toh kira aku koper sakitu boga 2. Koperna dibikeun ka saya 2 nana. Teuing duitna mah bisa we ka awewe nu tadi meureun. Nya. Eta mah teh fitnah. Oh, Tapi mun Meninggal ya mah. lamun bener itunya itu rumah sa apa tapi si awena teh ka dieu rek kumaha. Karena naon alus buktikan sok. Minta kawin. Ya buktikan, dihajar apa. Lain Pokoknya mah enak. Idang hayang gitu. Mulai asal panas, dina guys. dibunuh apa saksian. Ya, so. So, pilih we nama. Pilih apa asup rumah penjara, terserah baru dah dibunuh apa. Apa naon itu Jangan pindah. iya, Nafsuna. ke rumah sak. Oh, Siapa? dibunuh apa? Kekewe nama Pak geus we. Teu kalam. Sabenerna nama nya. Aya nu kadua kali dah karena adan. Apa teh di prank? Ditipu. Apa teh dibohongan? Ini apa kan? Yo. Patena beda kan? Kayaknya ditipe. Ditipu guys. Ditipu guys. Apa mah dibere? Kan 10.000. 10.000. Jajan sudah. 10.000. Ya tah. 10.000. Wah, iya. Mas, pernah kalau saya juga Guys. Nanti wow. Awewe lagi dihajar Guys, gimana kesan-kesannya setelah ditipu sama kita-kita? Aduh, nggak enak nih deh. Kayak begini mah. Terus terang saja ya. Berarti Pak Aki itu setia ya ke Sigma ya. Iya. Salaman dulu guys. Hey. Foto ini editan guys. Sorry guys, foto ini editan. Sigma terbahak-bahak. Baik guys. Luar biasa, terima kasih ya. Good dulu. Good.